barayakita.com. Baraya Wilujeng Petepang dina acara Dongeng Sunda Garapan Abah Iskandar. Wilujeng ngadangukeun. Duria kasareupnakeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mitra kaum dangu baraya sadayana, alhamdulillah tiasa ditepang dangu kendeye. Serang hanca garapan dongeng sunati barayakita.com. Kamari tengse seri ke-15 enama jengka seri 16 masih dina judul Duriat kasareupnakeun kengeng ka poniman. Mangga urang teraskeun nyangakeun Duriat kasareupnakeun seri ke-16. Kulahek adeng lir kapu ka ibunan, taya tangan pangawasa. Manena sarua ciga Yusi ngerasakeun ka nyeri anu kacida dina hatena. Dinda, cenah janji rek satia naha ayeuna midua cinta. Dinda jalir kana janji, abong geus aya ganti. Dinda, kanda sono, gerendang adeng leuleus. Mitra kaum dangu Jun anu karek hudang dina wanci janari gede, langsung wudu tuluy salat. Manena ngadua tanda rasa syukur cinta nangis dibales ku Yusi. Manehna nandeda kanu maha kawasa, kanu maha uninga, sing dilancarkan sagalana. Sebab niatna lain ukur sahereyen. Dipungkas ku nyebut amin, manehna ngusapkan dua dampal leungeuna kana beungeut. Yusi kadedeh abang, mugi-mugi cinta urang dugi ka janahna. Sanajan loba halang, abang balis aya di sagedengan anjeun. Yusi, gerenang Jun, bari nilepan sajadah. Dina poe Sabtu awal bulan September, Yusi mimiti kuliah. Manena nyokot kelas karyawan, sebab Sabtu jeung Minggu manena pere digawe. Ti mimiti perkenalan pika ospek, seterusna unggal kuliah diantar jemput ku Jun. Kaciri bela jeung nyaahna Jun ka Yusi. Mun parang aya duit leuwih balik kuliah dina poe Minggu, sok ngajak Dida ulin. Dida antosan sareng papahnya, mamahna balik kuliah heula. Cek Jun sana pindah ke kampus. Mama tong lami teing. Cek Dida. Insya Allah gelis. Bang, beli kesel mah tekena di antosan. Yos Yusi wungku nyalira. Cek Yusi. Yos bari ngajak jalan-jalan Dida. Cek Jun atau sebab Yusi nyebutkan papah ka Dida. Hayu orang jalan-jalan heula pah. Cek Dida. Mohon atuh. Papa ngajak amang Dida heula. Pamitos rengse mama nelponnya. Cek Jun ka Yusi. Hati-hati di jalan. Cek Yusi tuluy abus ka kelas. Jun anu mawa ulin Dida ka kebon binatang geus teu asa-asa. Manehna teu ngarasa kahalangan najan unggal init-initan mawa budak. Kanyaahna ka Dida siga manehna mikanyaah ka anak lanceukna. Pah, nah mama kedah sakola deui. Cek Dida anu dipangku bari ningali gajah. Supados pintar apanan. Dida oge hoyong sakola tiga mama tuh. Tahun payunnya ayeuna mah tos tutup pendaftaran anak oge. Asik, Dida bade sakola. Jun imut ningali Dida anu atoh menanya hoyan Yusi can bener-bener narima cintana. Mayana beki hayang ngabuktikeun ku ngilu mikanya ah Dida. Ngana bapak tara bobo di bumi Dida. Cik Dida ujug-ujug. Doakeun ku Dida, papa sing lancar sagalana, janten papa bobo di bumi Dida. Amin. Cik Dida bari nyuman Jun. Yusi anu keur kuliah teu husu ngadengekeun presentasi babaturanana. Pikiranna ka Adeng jeung Jun. Mayana nimbang-nimbang antara dua lalaki anu geus ngaganggu pikiranana.
Geus maju ka 4 bulan taya iberti adeng jampe nu unggal puting dibaca asa beuki nyiksa ingetanana. Abang hampura Yusi nya anjeunnya ka budak Yusi ngan luka kunaon hate can leah wae. Sabarnya bang, insyaallah pami urang jodoh mah tangtu bakal ngahiji. Gerentas Yusi, aya anu bade ditaroskeun? Cek babaturanan nalika beres presentasi. Bu Yusi manawi? Cek anu liana. Yusi anu keur ngalamun kagaruahkeun sebab manehna diuk pangareupna. Henteu tos cekap. Cek Yusi rewas. Satu tas taya anu nanya dosen tuluy nerangkeun. Nu saterusna ditutup ku maca hamdalah babarengan. Jam panungtung kuliah geus lekasan. Yusi tuluy nge-SMS Jun anu masih kena mawa ulin dida. Antosan sekedap abang name bade jalan. Cek Jun dina SMS. Yusi nungguan Jun di kantin teu lila tidinya aya SMS ti adeng. Punten ieu sareng Yusi? Sanes, punten tepat sambung. Nah, di dieu mah kasimpenna jenengan Yusi. Duka atuh. Oh, tos kagungan nu enggal. Nu lami dipiceun. Teu langkung punten tong SMS wae. Kanda oge teu agul gaduh ka bogoh langkung teh hiji. Aya Ros, Lita, Santi jeung Susi. Tah, bari teu percanten mah ieu nomerna. Ceuk adeng bari nuliskeun nomer telepon. Meg Yusi asa ditonyok angan. Kabeneran Yusi hayang nyaho satukangeun kalakuan Kanda. Gerentas Yusi, klik handphone di pareuman sebab Jun geus nungguan di tempat parkir. Mama, Dida name wangsul ti Bon Binda. Cik Dida, barang mobil geus maju. Mama teh diajak, cik Yusi ngahareuyan. Pan mama mah sakolah heula. Kepami mama teh sakolahnya. Cik Dida ngupahan Yusi. Dasar pinter calakan putri papah teh. Cik Jun ngusapan Dida anu diuk di gigireunana. Putri mama da. Cik Yusi. Ih, nya putri mama sarang papa atuh. Cik Dida bari ngekepan leungeun Yusi jeung Jun. Ter. Red. Hate Yusi asa kasetrum. Nalika rema Jun antel kana ramona. Yusi ngabalieus teu wasa nutup seukeutna panon Jun anu keur meloong ka manehna. Yes. Yeah. Jun surak dina hatena. Nuhun Dida geulis. Papa bekinya ka hidep. Leahkeun manah mama hidep geulis. Gerentes Jun dina hatena bunga. Mitra kaum dangu samulang nati kampus Yusi penasaran kana nomor anu dibikeun ku Adeng. Mana nelepon Kak Ros, gening benar Ros oge bogoh ka Adeng. Ngan bogohna no gencang pada Ros adi bebaturan Adeng. Oh jantan kitu, cek Yusi. Mohon dupi teteh sahana Adeng. Rerencangan anak, nuhun tos kersan ampi telepon. Sana sewaktu sambung deinya. Mangga sami-sami. Bener oge. Gerentes Yusi. Manana tuluy nelepon ka tilu nomor anu dibikeun ku Adeng. Tetela nu tilu mah pernah jadian ngan peungas di tengah jalan. Yusi beki yakin kana paniatanana kudu mepohokeun Adeng. Kana hapunten dina panginten kedah kieu jalan cerita urang. Gerentes Yusi bari ceuleumay. Najan geus panceg rek megatkeun harepanana ka Adeng. Yusi keukeuh tengah peutingna hudang pikeun tawasulan. Sugan ari disamat dina doa mah kana soleh manahna. Gereneng Yusi. Teu karasa 4 bulan Yusi silih teleponan jeung Ros. Kitu deui mun pareng balik digawe manehna nyempetkeun ka Cibeureum pikeun ningal Adeng. 2 tahun Yusi kuliah jeung jadian jeung Jun. Maena ngarasa biasa sebab daya rasa cinta dina hatena. Jun anu satia jeung yakin bakal nepi ka jatuh krami jeung Yusi, manehna bro-broan barang bere. Mangsa balik kuliah Yusi dibapageun ku Jun. Mah, Yusi,
Terus lami orang menggetkannya ayana panginten waktosna Yusi diajar bahasa jeung adat kebiasaan orang Sumatera. Cek Jun bari nyupiran. Maksadna mohon kedah apal kumaha orang Sumatera teh ka bumi heulanya. Abang aya buku kanggo Yusi diajar, teu maksa kedah tiasa. Mung santena Yusi uninga kumaha budaya orang Sumatera. Cek Jun alon ingis nyinggung Yusi. Mangga mung teu tiasa ayeuna Yusi aya tugas di kampus. Mohon teu sawios abang we anu ka bumi Yusi. Teu kedah kewe sanes waktos cek Yusi alesan sabab manehna rek ka Cibeureum. Teu dilatih dinya Adeng jiga anu terus rasa manehna nge-SMS Yusi. Yusi tong kitu atuh, ieu pan nomor Yusi. Sampai ngabalas SMS Yusi ngareret ka Jun, ingis Jun curiga. Punten tepat sambung, terus diwartosan ieu mah sanes Yusi. Oh kitu, mangga. Kana moal nga SMS deui. Yusi ngahuleng sajongjongan. Mugi-mugi paniatan teh panceg gerentes Yusi. Kunaon mah? Duh, hilap wae, punten. Cek Jun anu ningali Yusi ngahuleng. Teu nanaon mung rada rieut. Cek Yusi alasan. Oh, tong sagala diamutan atuh. Cek Jun memandahan padahal mah apal Yusi rieut sanggeusna SMS-an. Mitra kaum dangu cag kaayaan Yusi sareng Jun anu nuju aya dina kendaraan. Di sejen waktos urang nyarioskeun heula kaayaan Jun sareng Yusi di sejen waktos. Mitra kaum dangu daek teu daek tungtungna Yusi diajar budaya urang Batak. Leh, geningan abang teh turunan raja, pantesan ngamenak. Kumaha mun janten ka Yusi, tangtos abang dipupus kumargana sabab teu kenging nikah sareng urang luar. Tetela abang daek ngorbankeun diri pikeun Yusi. Duh. Kutukeneng Yusi nalika maos buku tijun. Isukna nalika keur di tempat gawe, Yusi curhat ka Ani. Ni, Yusi mah teu cocok sareng abang mah. Anjeuna bageur teuing. Yusi teu tiasa ngabobodo rasa. Cek Yusi. Naon? Masih emut ka Adeng? Yusi emutan deui atuh. 2 tahun Yusi gugur kana kitu. Aya hasilna teu? Malah ngadon nyiksa diri. Yusi karunya ka abang puguh oge. Saena mah Yusi kaluar damelnya. Kiat kadang bawa-bawa jalmi bager. Cek Yusi nahan picerikeun. Naon? Ulah atuh. Dimana biaya kang kuliah? Kumaha dida? Tunggu nafsu ya. Cek Ani bari nepak lengan Yusi. Yusi terus panceg pamit ka luar. Yusi nyunkeun ngalih ka cabang. Nyaan cinta teh buta. Cek Ani gogodeg. Tong ngalepatkeun Yusi atuh. Ani mah teu ngaraoskeun kumaha rasana papacangan sareng jalmi anu teu dipika cinta. Kasiksa cik Yusi tungtungna ceureumay. Punten, Ani ngaguguh nafsu bakat ku reuwas. Cik Ani, teu sawios. Taya niat Ani mapagahan ngojay kamari. Mung ieu mah kadeudeuh Ani salaku sobat. Cinta mah nuturkeun pamitos rumah tangga bakal silih pikanya Emutan deui. Mohon katampi. Insyaallah urang cobian cek Yusi ngomongna lalaunan. Mitra kaum dangu teka rasa nyerelekna waktu. Geus 3 tahun Yusi jeung Jun papacangan. Ninina Yusi harita nalek ka Jun basa keur nganjang. Sujang urang mana? Abdi ti Sumatera nini. Kutan. Mane jauh geuning. Sakirana geus ngarasa cocok jeung incu nini mah tong diengke-engke. Mohon kahoyong mah saenggalna nini. Enya naon deui atuh anu kudu dipikirkeun. Nini mah doa pisan. Mun ujang rek mileleuhengkeun incu nini. Mohon nini nyuhunkeun pidoana wae. Yusi anu karek anggeus dangdana norojo ti kamar. Nyarioskeun naon maneh husu. Bang dileuteula atuh cikopina. Tah geuning. Sok mongpeng aya jenisna.
Sok gera lempugan rek iraha. Cik ninina. Naon teh nini? Heeh, jatuh rame jeung si Sujang. Yusi ngareret ka Jun anu memandahan ngaregot si kopi. Apaan Yusi masih kuliah, Nini? Kita acan keemutan dugi kadinya mah. Mamali, tong sok diengke-engke. Sok sing jongjon kadinya. Nini marek sholat duha heula. Cik ninina bari ngaleos. Mohon Nini mangga, cik Jun. Ayo atuh, Yusi tos siap. Didah mana ajak sekantenan. Nuju serang nungasuh. Papa gen heula urang ajak. Mohon ke atuh Yusi mapagen heulanya. Yusi tuluy init mapagen Dida. Sanggeus Dida datang, mayana tuluy init naik kana mobil Jun. Papa bade ka mana? Cik Dida. Urang ameng Dida palay ka mana? Dida mah yong ka bumi papa we. Dida geulis mendingan jalan-jalan. Cik Yusi ngerasa tu geuna hate. Ayo kalesan papa kemari meser cocokan kang Dida. Asik, nuhun papa. Cik Dida. Bubuan deket jarak pasir impun arca manik telila oge geus nepi. Tah ieu cocoanana. Cik Jun bikin boneka anu bisa disada. Dida mah bade di taman pangker amengna. Cik Dida tuluy ka tukang. Di Yusi teka burung ngagerohan Dida. Yos teu nanaon Cik Jun. Yusi tungtung nangelehan. Menanya ngeunaan adat Batak nu pernah dibaca na. Bang Yusi kantos maos nu iya ya. Cik Yusi ngasongkan buku. Oh, eta tos janten keputusan abang. Teu sawios abang mah teh diaku deui oge. Teu tiasa kitu bang. Doraka, komo ngalawan kasepuh mah. Cik Yusi tu genah. Hirup mah urang nu ngajalankeunana. Bade hideung, bade beureum kumaha urang. Tong diamutan, abang tos panceg kana pamaksadan. Sepuh abang tos uninga. Atos ka punggur oge. Abang bade ngajak Yusi ka ditu teh ingis ngaganggu apa nuju kuliah. Duh abang, Yusi oge terang. Abang ingis Yusi janten teu suka pami Yusi pendak sareng sepuh abang nu teu doa gerentes Yusi. Nalika keur pabada cicing panto garasi aya nu muka. Abang ada di rumah kah? Cik inungna Jun anu muka panto garasi. Jun cengkat tuluy mapageun inungna. Ada inong. Ada apakah tumben? Inong kebetulan lewat saja. Cek inungna tuluy abus. Inong, inong, tunggu. Cek Jun niat nyegat inungna anu rek abus ngan teka buru. Inong. Cek Yusi rengkuh. Tuluy nyium leungeun inungna Jun. Inungna Jun rulat reret kana figura di rohangan anu pinuh ku poto Yusi. Abang ini ka cewek yang kau ceritakan. Ya inong, ini Yusi. Minta doa restunya. Cik Jun bari ngaleng Yusi. Yusi buatkan minum ya inong. Cik Yusi tuluy init ka pawon. Abang kau ngomonglah sama among. Inong udah bilang, kenapa tak kau dengar he? Inong, ini hidup abang. Yang akan menjalaninya abang. Tak usahlah dibuat susah. Inong dah kehilangan angkang boru. Apa kamu juga mau ikutan pergi? Inong akang boru punya pilihan. Tak usahlah inong berpikir macam-macam. Lagian sekarang dia jauh lebih baik. Cik Jun anu lancik awena sarua jiga manehna. Inong pasrah bang. Anak-anak inong dah dewasa. Bisa menentukan pilihannya sendiri. Hanya inong tak salah dengarkah. Pacarmu panggil inong hei. Cik inungna karek sadar Yusi make bahasa Batak nyebut kamanehna. Yah. Abang yang memberikan buku pada Yusi untuk mempelajari adat Batak. Bagus. Kau kasih tahu among. Inong indah bisa ngomong lagi. Cik indungna tuluy cicing. Yusi anu ngadengekeun obrolan Jun jeung indungna. Ngada dempes. Mehna beki ngarasa dosa. Ku alatan manehna Jun jadi ngalawan ka indung. Mitra kaum dangu, tisapra pangejeng inungna Jun Yusi beki panceg kana paniatanana. Nalika keur di tempat gawena, Yusi netep ka sakuliah rohangan.
Yusi bakal sono ke kantor iya. Gerentas Yusi tului lempang rencepan ke kantor bagian kepegawaian. Emutan deui satu acana kelalanjoan. Cek Pak Budi nanya bagian kepegawaian anu narima surat pengunduran diri ti Yusi. Atos Pak, hatur nuhun. Leres tos diamutan bulak balik. Mohon Pak. Mangga ku Bapak ditawis ayeuna, antosan dugika ditawis ku Pak Direktur. Ku Pak Jun, mohon upami Pak Direktur tur teu aya di tempat mah. Pak, pamitiasa Pak Jun tong uningan. Cek Yusi. Naha? Pan anyeuna wae ka Direktur. Tangtos kedah uninga. Punten Pak, sakali ieu mah bantosan Yusi. Pak Jun tong uningan. Mangga salami ngantosan serat di ACC. Yusi tetep kena didamel heula. Hatur nuhun Pak, mangga teu sawios. Oke, mangga wilujeng siang. Cek Pak Budi. Yusi kaluar ti rohangan. Mayana luak liek inggis katohian ku batur. Barang nepi ka meja kerjana ti tukang aya nu nanya. Tos di mana? Ti tadi diantosan ke pamitos rengse ka rohangan Pak Junkeun nya. Cek Ani. Astagfirullah Ani. Mane ngareureuwas, cik Yusi ngadegdeg. Nah, pan biasana oge kitu. Name oge bade calik, cing atuh. Ngadehem ngarayu si tereuwas, cik Yusi anu sieun katohian balik ti rohangan Pak Budi. Ngalamun wae sih, cik Ani tuling ngaleos. Alhamdulillah Ani teu curiga gerentes Yusi. Mitra kaum dangu, cag saeulaanan kayaan di kantor. Yusi aya maksad bade ngundurkeun diri ti eta kantor. Aya urang carioskeun ngeunaan anu sejen. Jo anu geus pangi jeung Ani bebaturanana Yusi, cenah geus jadian. Yusi ngilu bungah, sanajan manehna moal bisa ulin deui jeung Jo ciga bareto. Deng, geuna geuning euy ari geus bawa ka bogoh mah. Cik Jo nalika keur digawe. Bogoh atuh, nagus boga ka bogoh kitu. Ngeus baturanna Yusi, cek Jo kacaletot. Saha Yusi? Aeh, maneh masok baper wae. Tatangga urang aranna Yusi, mehna boga babaturan. Ayeuna babaturanna jadi kabogoh urang. Cek Jo barang inget yen adeng teu meunang nyaho rusiah manehna geus jadi babaturan Yusi. Oh, sugan teh Yusi urang. Aen atuh tah kabogoh urang mah. Cik Jo nembongkeun poto Ani. Bisaan euy mani geulis. Urang mah peungas di tengah jalan. Jeung Yusi, heuh manehna boga nu anyar, nyeleweng, siga bager ka bogoh maneh mah. Kanyaohan salingkuhna? Heuh, henteu ari ningali mah. Ngan mun ditelepon siga anu keur jeung lalaki. Tong wae ka percaya mun cat ketempo ku sorangan mah. Teuing ah. Manehna nu mutuskeun urang. Udag deui atuh, tong wakap pengasarepan. Awewena geus teu bogoheun ka urang. Ah, maneh mah elehan. Yusi mah bager malah bogoh pisan ka maneh. Sotoy maneh mah ah, jiga nu nyaho wae sifat Yusi. Heueuh, bandungan cina omongan maneh we. Yusi mah bager. Cik Jo ngabela Yusi. Teuing ah, urang mah moal mikiran di manehna. Jan hate hese empokeunana. Hartina usaha maneh can maksimal. Baiklah, urang mah geus pasrah. Maneh mah ongko bogoh ngan muna. Cik Jo mangkeuhkeun. Mitra kaum dangu sadaya, cag duriat kasareupnakeun seri ka-16 urang cekap gendugi ka dieu heula. Insyaallah dina sejen waktos ka urang teraskeun deui. Hatur sewun nuhun, wilujeng kantun, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baraya Kita, berita positif dan inspiratif, serta info wisata, bisnis, kesehatan, dan pendidikan. BarayaKita.com